dulur-dulur ya mau percaya terpercaya dulur-dulurnya. Alhamdulillah ya ayeuna emak sareng si Dede teh menuju kembali dibangunkan bumi ku Bapak Bayu Andika nya mak. Alhamdulillah nya sareng si Dede teh jantan nya mah percaya terpercaya dulu tuh tiap harina di dia ya. Si
teh di dieu jeung si Dede teh ngagung dedeh teuing nya kitu dulur info ti pusat. Jadi alhamdulillah na teh kieu we dulur Jawa Barat istimewa teh KDM nya jalan lalecir gitu jalan utamana. Terus nanti di pelosok-pelosok desana aya nu ngabantos ya tadi Bapak Bayu Andika gitu ya informasi ti pusat mah dulur-dulur nya kieu tuh aya teh itu juga riung sareng warga di dulur. Oh alhamdulillah ya. Gitu input di pusat dulur hatur nuhun dulur. Jadi dulunya Neng teh sebelum dikasih tas sama Bapak Bayu Andika teh memakai ini Neng. Pakai plastik ke sekolah. Ya Allah ya Rob. Alhamdulillah berkahnya. Berkah itu Neng. Oh, tas itu mahal. Nya dari bapaknya. Di Bapak Bayu Andika nya hatur nuhun gitunya. Alhamdulillah. Coba ada kata-kata dari emaknya sendiri nih. Emak buat Bapak Bayu mah aya naon gitu kata-kata kanggo Bapak Bayu Andika. Doa gitu. Doakeun Bapak Bayu Andika nya. Makasih gitu. Dari Bapak Bayu Andika Kami tiasa nyarios bahasa Indonesia mah Sunda besok sawios. Mana? Da Bapak Bayu ge terangin. Atur nuhun Bapak Bayu gitu nya. Mak. Mama isin-isin atur nuhun gitu Bu Bapak Bayu Andika. Sing sehat ya gitu nya, yang penting mah sing sehat nya. Sing kegentosan rezekina kudu langgeng ageng. Coba Ibu. Luar biasa ini Masya Allah Pak ini malam-malam lagi pengangkutan ini material ya. Ini masih materialnya cuma ini aja masih batako dan semen ya, semen masih di bawah. Ya, ini untuk suasananya seperti ini di rumah emak ini yang Diana ya. Ini emak tuh, emak juga mau tidur apa? Memang tidurnya di sini Bapak. Tidurnya di sini tuh ya, ini tempat tidurnya dan ini cuma memakai ini apa ini tema gening baterai bernya di casnya mah ya. Jadi seperti ini, Masya Allah. Siapa banyak amal ya. Masya Allah. Kita ngebantuin di sini. Lur, ampun paralun lur. Nya, ieu mah asli informasikeun dari pusat lur nya. Ieu aya keluarga urang, saudara urang nya, nenek-nenek, emak-emak ieu teh sepuh dulur sareng gadis yatim piatu tinggalna di gubuk ieu dulur. Ampun paralun dulurnya, hapunten ieu mah simkuring ieu. Ieu mah asli real bahkan dibantos keluarga ieu teh dulur-dulurnya. Tuh, ieu teh percanten mah ieu teh sareng Neng Diana anu si geulis teh nya kelas 3 SD nya nengnya. Mumun hidupna teh sareng nenek di dieu. Nya ti alit cenah nyaurna teh. Di alit sareng nenek di dieu berdua tuh teman-temannya. Nya antara percaya teu percaya, mustahil teu mustahil tapi ini nyata teman-teman dengan keadaan seperti ini nih lihat sedikit ya teman-teman ya. Ini di Cianjur Selatan teman-teman. Tuh ya. Ini kamarnya, kamar tidurnya teman-teman. Bisa dilihat itu pakaiannya tanpa listrik, hanya memakai dengan seperti halnya baterai ya teman-teman. Tuh, ini udah seperti ini tuh. Lihat tuh, ya. Ya ampun paralun lur, ya mah asli real. Ya, tapi alhamdulillah ya lurnya. Kalau kali skip lur, ya mah asli nyata, ya mah dibantos ku Bapak Bayu Andika nuti Jakarta dulu wadi orang Jawa Barat. Dibantos itu dibantos tah buktosna ieu hebel nya luar biasa ieu hebel namanya hebel itu jauh dulur lain sing ngabohong sim kuring mah ieu mah ampun paralun jauh di ditu dulur nya di kampung sebelah naik jalan oge ka dieu pokona mah dulur-dulur bilih teu percanten simak we di YouTube Sisi Cahaya Pedesaan nya perjalanan sim kuring ti Bandung dugi ka dieu teh lain kaleng-kaleng dulur-dulur tuh ngali kitu we lain putih masih di pusat bahkan mandi oge di dieu lur ieu teu percanten mah lur nya tadi si Neng nuduhkeun tah tempat mandina dulur ieu nya sim kuring percaya teu percaya tapi ieu nyata dulur kitu info ti pusat mah nya hatur nuhunkeun pokona anu jadi akutan material ti peuting-peuting sok bayangkeun Cianjur Selatan Cikadu Mekarwangi hatur nuhun dulur-dulur sadaya sehat selalu nya dulurnya.
Lur, dulur sampurasun, ampun paralun ieu mah dulurnya. Ieu mah asli ngainfokeun ti pusat, ieu mah dulurnya sa Sunda sa Jawa Barat tah. Dulur-dulur kamari nararoskeun cenah. Kumaha kaayaanana si emak teh nya, si emak anu nenek-nenek nu ngarawat anak yatim piatu teh tah ieu dulur. Tuh. Ayeuna mah tos dibangunkeun bumi ieu teh dulur-dulurnya. Tuh. Ti Bapak Bayu Andika ti Jakarta. Luar biasanya dulurnya. Alhamdulillah. Nya itu dulurnya info ti pusat pengahatur nuhunkeun ka sadayana pokona mah dulur-dulur anu peduli ka warga urang, ka dulur urang nya. Kitu we nya dulur tuh. Sarehat ayeuna mah alhamdulillah tuh si Neng na gitu. Nya itu menjelang maghrib sing kuring teh ti Bandung langsung tol ka dieu teh tuh. Sareng wargi oge di dieu tuh dulur-dulurnya ngalontrol. Itunya ieu sareng ti bedah rumahna ti Bapak Bayu Andika oge. Wah luar biasa pokona mah. Itu info ti pusat mah dulurnya. Itu Cianjur Selatannya. Itu dulur hatur nuhun tuh adan maghrib